Tah beres tidinya narangis sadayana. Sok da aya jalmina ge atuh da. Ieu mah moal dibeja-beja ku sim kuring. Diomongkeun di dieu we. Nya. Diomongkeun pedah ieu pengajian da teu meunang ngomongkeun batur mah. Gibah. Nya da serba salah jadi ustad di atuh nya ngomongkeun batur gibah, ngomongkeun sorangan ria, ngomongkeun saha atuh sing teh. Nya. Mata ngaji teh serba salah kira. Ustad teh kenging ngomongkeun nu sanes eta teh gibah, ngomongkeun sorangan teh kenging ria atuh ngomongkeun saha atuh. Nya, matakeun deh Bu jala ya. Jadi itu kade pacing akur gitu. Ya, rai raka teh sok Bu. Ngarah naon? Ngarah engke ka dituna teh jadi doa. Jadi doa. Sok ti Bu bisi aya tingkat katingali budak murangkali SMP, SMA nya ayeuna. Katingali rada teu akur, rada ayeuna bermasalah ti ayeuna hubungkeun deui. Bisi engke ka bawa mawa. Sabab engke di mana budak teu akur rai rakana nalika indung bapana maot nu paling hese ngurus waris. Kade teu enteng tah. Ngurus waris hese Bu. Teteh wayah nanya da teteh mah awewe bagianana satengah ti adik Bu teteh cenah da lalaki adik teteh mah tuh adik anjeun mah 100 juta teteh mah 50 juta. Budak awewe jo langsung naik pikiranana. Teu bisa. Pan teteh ge adi mamah keneh jeung bapak naha dibedakeun teu. Matak Bu ti dieu keneh tong dibanding-banding. Ngarah engke hukum Allah begitu beda ditarima. Naon sababna? Da ti dieu keneh geus ditarima. Budak anu hese dibagi waris numutkeun Al-Qur'an eta teh rata-rata aya masalah di nu ngakurkeunana. Upami akur mah moal. Sok insyaallah. Da eta teh gun eta teh pasea we Bu. Bari hartana mah can dibagi Pak. Dugikeun ka aya ibu bapak ngantunkeun tos lami can dibagi-bagi waris teh. Naon sababna? Da ieu lamun dibagikeun pi paseaeun. Kumaha? Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, sebetulnya yang harus kita pertahankan dan perkuat dalam momentum kehidupan kita setiap hari, yaitu sekarang sudah ada sebuah pergeseran tentang kurikulum rumah tangga yang sudah jebol, di mana bapak-bapak ibu-ibu 2015 pernah ada sebuah riset dari seorang ahli bahwa di Indonesia akan terjadi kebocoran, pencabulan dan pelecehan seksual terhadap anak. Juga akan terjadi dehidrasi pasien di Indonesia, dan itu diprediksikan 2023. Risetnya tahun 2015. Ternyata sebelum 2023 pencabulan dan pelecehan terhadap anak sudah jebol kemarin 2021. Dan kemarin yang terbaru 2022. Dan ternyata dehidrasi pasien sudah jebol juga di Citayam pada tahun 2022. Itu kan jebol Pak. Itu padahal prediksinya 2023 itu. Ini yang meneliti langsung seorang ahli sosiolog, yang dia meneliti bahwa ternyata nanti akan masuk sebuah peristiwa-peristiwa yang berhubungan dengan anak setelah kejadian atau setelah pasca pandemi. Sebetulnya pandeminya belum ada, tapi sudah ada tulisannya bahwa nanti akan terjadi musibah besar dan diprediksikan anak-anak Indonesia akan mengalami dehidrasi moral yang sangat luar biasa. Dan ini sudah terjadi. Pencabulan terjadi di mana-mana. Malahan kemarin yang terbaru, seorang guru ngaji privat dia ke rumah, akhirnya si anaknya hamil. Dan ternyata selama dia hamil 9 bulan 10 hari, ternyata dia dihamili tanpa sadar.
Jadi si guruna ngajar, dia dihamili, dan dia baru tahu sedang dihamili setelah dia melahirkan anak, dan anaknya lahir 4 kilo 2 ons. Itu yang terjadi, ya. Dan si guru ini menggunakan teori metafakta, yaitu sebuah teori ataupun si anak, si korban itu kemudian dirayu tanpa dia menyadari, dan itu menggunakan teknik hipnotis begitu. Jadi ayeuna teh murang kali teh rata-rata cobinya ibu anu di Cibiru itu kan kejadiannya 2015, kapenakna 2022 2020 hiji. Kemudian bahasa yang dimunculkan pemerkosaan, makanya merkosa lila-lila teuing atuh Pak. Diperkosa di 2016 mereka panggil kamari. Lalu kemudian yang di Jombang itu ternyata ini kasus-kasus ini adalah jebol. Dan ternyata Bapak-bapak Ibu-ibu ini adalah sebuah PR, dan kebetulan saya ngobrol dengan korban yang dia hamil 9 bulan kemudian si anak itu melahirkan. Tah ayeuna mah urang ngobrol eta we nu penting mah urang hijrahkeun ya keluarga ayeuna mah nya kan ada tahun mah bakal panggih deui nang ieu lamun keluarga sudah terjadi ataupun dehidrasi moral ya kumaha minahkeunana kada muharam tahun hareup ya aya keneh nya engke ge bakal penak deui. Yang harus kita hijrahkan itu apa? Ini keluarga ini Pak, ini PR yang sangat besar. Kenapa? Karena di sini akan ataupun jebol 3 pondasi dalam rumah tangga. 3 pondasi rumah tangga itu 3. 1 komunikasi, 2 komitmen, 3 supervisi. ini enggak ada ini Bu. Ini jebol ini. Si anak itu ketika saya interview, ketika saya tanya, ketika saya ngobrol, rata-rata apa? Tebetah Ustad di imah sana. Abdi teh tungtungna ngobrol jeung batur, wawuh jeung batur, akhirnya dia begitu. Kenapa? Dia tidak nyaman. Artinya ada jebol di sini, Bu. Ya. Jadi sekali deui Pak, kurikulum rumah tangga itu 3. Ini kalau jebol ini rusak nanti. Anak akan liar dan dia tidak akan bisa terarahkan. Yang pertama komunikasi, yang kedua komitmen, yang ketiga supervisi. Kalau supervisi Robbana atina fid dunya hasanah. Makanya dalam tawaf itu Bu dari Ruknul Yamani Pak ke Hajar Aswad cuman itu doanya. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina ada ngurilingna di dinya keneh tapi nu dibacana ge sarua eta keneh. Tapi kenapa itu terus dibaca? Karena itu adalah supervisi. Rumah tangga kita itu supervisinya itu. Tujuan hidup kita itu mulai nu leuwih ti kitu kumanya untung Bu nuju tawaf Pak nu dibacana eta coba lamun nu tawaf dibacana loba sigana lieureun anu rek tawaf keur manguriling geranya nu dibacana loba makanya yang dibaca cukup itu saja Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kemudian yang kedua komitmen. Komitmen ada di mana? Misakon golido. Kalimat misakon golido cuma 3 ayat disebut oleh Allah. 1 perjanjian Allah dengan Bani Israel, 2 perjanjian Allah dengan Nabi Musa, yang ketiga bab pernikahan. Itu menggunakan misakon golido. Cuma 3 ayat Allah menyebut kalimat misakon golido. Kenapa? Karena itu komitmen. Dan yang ketiga adalah komunikasi. Dan di Quran yang paling banyak berbicara adalah tentang komunikasi. Ibu-ibu, bapak-bapak, saya akan menerangkan 1 poin saja. Nanti sesana iraha dewe, lamun aya acara deui nya. Sabab naon? Sabab komunikasi ge kudu beres. Ustad, apa maksudnya? Ibu, bapak, anak korban rata-rata itu terjadi komunikasi yang tidak jalan. Quran sudah mengajarkan kepada kita ada 3 komunikasi yang harus dijalankan dalam rumah tangga. 1 suami istri, 2 orang tua dan anak, 3 anak dengan anak. Awas Pak, rai rakage kudu jalan komunikasi. Punten Bu, tinggal Nabi Yusuf diasupkeun ka sumur eta teh ku adi-adina. Teu enteng eta teh. Kudu diajar. Budak wae akur eta teh kudu diajar. Rai raka akur teh kudu diajar. Karena saya pernah datang, Ustad, abdi mah jeung pun lancet dugikeun ka ayeuna teu wawuh. Tuh, bari eta teh geus karolot. Sampai ada orang yang dia meninggal dunia teu wawuh jeung adina. Artinya ngahijikeun adi lanceuk teh eta teh hese aya elmuna. Dan Nabi ataupun Nabi apa? Lihat Bu, Nabi Yusuf dilebetkeun ka sumur ku saha? Ku rai-raina eta teh. Kemudian Habil dibunuh oleh siapa?
oleh Qabil. Hampir semua itu artinya ada kurikulum yang harus dibangun. Namun sababna hijikeun adi lanceuk teh eta teh peryogi ilmu, Pak. Matak teu enteng murang kali tinggal Bu. Nya urang matak ku Rasul atau kurang diajarkan bagaimana nanti. Kenapa? Karena ketika anak, adik dan kakak teu wawuh eta teh bakal nimbulkeun konflik. Engke aya murang kali nu teu wawuh anu teu betah di imah. Naon sababna guntreng, naon sabab pasea wae jeung lanceukna. Nya aya lanceukna tara aya di imah Bu eta mah di luar we sarena teh. Naon sababna? Da teu ngeunah ku adina. Eta teh da teu enteng eta teh. Kenapa? Karena mempersatukan, mengkonektingkan adik kakak itu perlu ilmu. Matak di dieu lah Pak, urang bangun heula ieu nya, kumaha ngahijikeun murang kali rai raka teh eta teh hese, kudu diajarkeun ti ayeuna. Ibu geura kayungyun nya engke di mana tos sepuh teh tinggal geus karolo teh alalakur ieu teh adi lanceuk teh nya, nepikeun ka budak jeung incu-incuna teh milu akur. Tapi apabila adik kakaknya yang di atas teu akur, ieu teh kahanap ge sok tara alakur eta teh. Nya, dugikeun ka ayeuna aya jami nu ngaganyel keneh. Abdi mah Ustad mun aya kun lanceuk ngaleos we cenah naon asa teu ngeunah ningali beungeutna kitu. Atuh cing teh gampil atuh teu ngeunah ningali beungeutna mah tong ningali beungeut we atuh cing teh. Mun da katingali wae cenah beungeutna Ustad cenah. Atuh dah mah Bu atuh da katinggal daraina atuh sadarah Bu. Urang mah jeung batur bisa akur, kade jeung rai raka mah bisa teu akur. Kenapa? Karena emang perlu ilmu. Apa yang menyebabkan Nabi Yusuf kemudian dimasukkan ke sumur? Apa yang menyebabkan kemudian Habil dibunuh oleh Qabil? Penyebabnya adalah hiji. Punten Paknya ya. Bu murang kalimah hiji, lamun guntreng tong dicarek. Sena akur we bae moalna naon. Sabab lamun budak guntreng adi lanceuk dicarek eta teh sok tara wawuh engke di mana kolot. Keun ada moalna naon? Moal budak guntreng mah. Resep nu aya nya sok cobi geura ibu murang kali parebut percooan keun bae eta teh budak teh alus kaja sakapeung Pak tinggal di kajaman teh tadi mah kosong jam 6:30 jam 6 asup kabehanana geura cek urang teh tulen tadi cenah keur kosong ari geus ayeuna jam 6 kabehanana asup da ngaranna ge budak ngahaja ngan margina karena anak kalau bersentuhan ada kakak kulitnya itu akan menyebabkan energi di otaknya jadi bagus engke si budak teh jadi wawuh nangku urang sok dicarek wah cenah diguntreng wae lieur tuh cing anu lieur teh saha Bu anu lieur saha da budak nama teh lieur nya model budak jajan wae anu lieur saha lieur cenah mama mah jajan wae cek budak teh mama we nu lieur da abi mah henteu cenah atoh we nu aya biarkan anak guntrengkeun we Bu cenah cilik kitu naon sababna da moal cilik gegel moal atuh paling ge parebut ieu ada sebuah penelitian ahli psikologi anak dia mengatakan kalau anak dibelikan mainan dia bahagia tapi anak lebih bahagia ketika mainan itu dirusakkan oleh dirinya. Tuh budak mah kitu. Jadi lamun budak meuli balon terus dibitukeun teteh budak teh bahagia eta teh. Nya. Kurang kali meser mobilan nya ieu geragunya ke isukna teh jauh dilaanan jeung gilindingna dilaanan sagalana antep tong dicarek. Tah eta teh budak teh bungah eta teh. Salah satu kebahagiaan anak adalah apa? Dia merusakkan mainan yang dibelikan oleh orang tuanya. Bungah budak teh. Ge teh mawa pinter eta teh. Ieu mah dicarek. Ah cenah moal dipangmulikeun deui cenah dirusak wae mah. Karunya atuh tukang balon ngahuleng. Manya ya balon 5 tahun teu bitu-bitu. Sok ibu tinggal tukang mainan manya atuh Pak rusak-rusak. Ari ibu nah teu kaharti nu kitu wae Pak. Biarkan anak. Kenapa? Karena anak itu enak kalau sudah begitu. Ustaz, alhamdulillah cenah pun anak mah ti subuh nepikeun ka nupikeun ka isya, alhamdulillah cenah caricing tara nyararios ni bager, lain bager teu karongeun eta mah. Ya. Budak mah kedah kitu. Kenapa? Karena ciri anak bahagia apabila dia itu terjadi proses kehidupannya musikal. Apa musikal itu? Kadang naik, kadang turun, nyarios gitu. Kan Bu ciri jalmi bahagia teh nyariosna teh musikal. Kadang dia tegas, kadang dia lambat. Cobi ayeuna, gan ayeuna tarik di subuh nepikeun ka isya. Da ka urangna ge jangar atuh.
terus ngaharuleng weh sami jangar matak sawaktu-waktu kudu naik kudu turun teh disebut teh musikal. Anak yang musikal kecenderungan dia bahagia. Matakeun we kitu senan noyet budak mah ngarah naon ngarah katingali sehatna. Bu puntennya Pak urang kali anak canak ngaos da budak mah kitu we da kieu urang kali mah tuh Pak nya sakapeung mah encan ngaji geura jajanan geus 15.000 ngaji nama encan urang teh sabenerna jajannya je naon sababna bongana dibawa budak nya ngarah teu jajan kumaha teunan budakna asupkeun kana kulkas. Cuman persoalannya beres gak masalah itu? Tidak. Pertama saya masih ingat ya orang tua saya dulu kieu lamun kuntren cekot pun bapa teh kieu antep cenah ngarah apet ge kakolotnakeun nya we dugikeun ka ayeuna mun rieut di pun lanceuk teh sok dugi kana hate mun pun lanceuk aya masalah bu pun adi aya masalah sok lem atau sok dugi kana hate jol kolebat ieu ana naon oh eta pangian sepuh kapungkur mah hebat ngadidik budak teh matak sim kuring sok nyarios di mana-mana baheula mah budak teh bu tuang wae dibeuweung sakitu we eta teh apet eta teh komunikasi nu kitu teh nya bari tara aya odol baheula mah odolna ge atuh teu aya sikat gigi ge teu aya tapi waos teh menilani naon bararsih teh ayeuna mah sakitu odol sagala bunya sikat gigi loba nah ada budak teh horeameun dibeuweung ku urang atuh nya ieu teh aya naon atuh ieu teh ya. Kenapa? Lamun tetua, lamun tuang teh dibeuweung tah dikepeul kieu Pak. Emut keneh nya, tuang teh di kieu. Geus tara make uyah ieu teh Bu. Naon? Daleungeunna ge geus asin. Teh diuyahan, leup ka murang kali teh. Sarareha teh aya masalah. Karena apa? Itu artinya komunikasi verbal dan non verbal jalan di anak mereka. Dan ternyata orang tua dulu tidak pernah mengikuti seminar anak. Tara miluan seminar anak baheula mah. Budak 18, 15 tara miluan seminar anak budak paling tara Pak murang kali jara radi tah aya nu profesor aya nu doktor jara radi inung bapana mah kelas 2 SD tinggal ayeuna mah Bu inung bapana seminar unggal minggu tinggal di budakna ngadon leuwih bau naon sababna da cek budak teh mamahna seminar wae jadi we tara ngurus tuh tinggal kenapa karena tidak ada jaminan makanya yang pertama murang kalimah senaguntreng engke ngarah apet hiji eta kayak ieu ustaz geus nasa ngajarkeun goreng lain nu teu meunang mah pasehat ari guntreng mah sae we sok geura ibu tinggalnya adi keur tuang ciwit antep we keur tah urang teh sok dikitu eta teh jadi we si murang kali teh teu eueuh ciwiteun tungtuna kumaha sok nyiwitan budak batur lamun jeung batur mah Pak lamun jeung guntreng jeung budak batur masalahna indung bapana lamun guntreng rai rakakeun bae dan urang duanana ge atuh nya itu nikmatnya itu sok Bu katik punten Pak mun murang kali ajul-ajultan dina kasur urang punten dinu ajaran sakola ayeuna mah itu anak tidak sopan pada tidak ternyata apa di umul qura anak-anak sengaja supaya naon gagajelengan dina kasur indung bapana ngarah apet eta teh ari ku urang mah dicari entong sia teh sopan eta gagajelengan dina kasur mah padahal eta teh lain entong-tong teuing naon sieun ruksak naon sababna bisik babari meuli deui sakitu we padahal eta teh budak teh atoh dia bahagia dia dengan seperti itu. Kenapa? Pak, ini pahami dulu. Dan ternyata Bapak-bapak Ibu-ibu, pertama itu. Kedua, ajmi'il ya'syaba baina aidinas. Kedua, ngarah budak apet, ngarah murang kali tidak menimbulkan sebuah permusuhan. Maka yang kedua kata Nabi, ajmi'il ya'syama baina pi aidina. Omat bapak ibu budak tong dibanding-banding sabab lamun budak dibanding-banding engke bakal menimbulkan kecemburuan kalau sudah menimbulkan kecemburuan itu akan menimbulkan hasud kalau sudah hasud adik kakak bisa saling mencelakakan bukankah Nabi Yusuf dimasukkan ke sumur ku sabab naon dibanding-banding ku Nabi Yakub menimbulkan cemburu dari adik-adiknya lalu kemudian ada hasud di adik-adiknya akhirnya punten Pak putra Nabi wae wani komo urang lain Nabi bisa leuwih ti kitu mata kudu api kartos teh kan Nabi Yakub kieu
Tuh tinggali cenah Yusuf mah kasep pinter kadenge ku adik-adikna. Oh berarti bapak mah cenah lamun kanu kasep jeung pinter bakal kieu. Akhirnya terdengar oleh adik-adik Yusuf. Akhirnya dia berpikiran cemburu karena sering dipuji oleh Nabi Yakub. Nabi Yusuf itu, Pak Yusuf itu. Dan muncul kecemburuan. Ini kalau dia tidak bisa dikontrol, dia akan timbul hasud. Lamun geus hasud beres, jelema mah bakal nyilakakeun kanu dihasudanana. Mata Pak, omat ibu tong dibanding-banding budak mah entong. Boro-boro jeung batur rairah kage ulah eta teh. Tuh tinggali cenah si teteh pinter. Nah ari manes meuni diajar teh teu kadenge ku adina peneungheuh we otakna teh tadina teh nu tadina rek pinter moal jadi. Naon sababna? Karena bapak sudah menggunakan, ibu sudah menggunakan kalimat apa? Perbandingan, padahal dia satu rahim. Satu rahim yang sama itu akan melahirkan anak dengan attitude yang berbeda. Satu rahim yang sama Pak akan melahirkan rezeki budak anu beda. Satu rahim yang sama akan melahirkan anak dengan gaya bicara yang beda. Nepikeun ka rahimna sarua, budak teh tinggal kulitna wae teh sarua. Nya, sakapeung menu nomor 1 mah rada kieu, nomor 2 mah rada kieu, nomor 3 mah rada kieu. Margi ibu moal tiasa sami sadayana. Mata kun guru nyarioskeun ka pungkur nuju di pasantren. Mun budak 5 eta teh lawang rezekina ge 5 sakitu we. Moal sarua kabehanana. Sakapeung budak disakolahkeun jurusan ieu rezekina lain tina jurusan sakolahna. Tuh eta teh tos yakin Pak. Maknya atuh aya jurusan teknik sipil dagang gehu. Dagang gehu di Bandung ditaros deh. Jurusan naon kapungkur kuliah teknik sipil da jijikanna dagang gehu duka abdi teu nyambung nya kitu. Ya, ternyata apa? Ternyata rezekina mah sakola da di dieu, rezekina mah di dieu. Tah eta Pak, matak buburang kalimat tong dibanding-banding karunya. Tos dan urang sadayana. Nya. Tuh cenah teteh turutan adi manis cenah tingali can geus adik bari adik tingali geus boga ieu tah eta teh karasa Bu kadenge we ku adik ku lanceukna jedud we eta teh jol ngewa we engkena teh tidinya moal betah tungtungna bakal milarian jalmi anu tiasa curhat karena dia tidak merasa bahwa di rumah ada orang yang menentamkan dirinya. Membandingkan anak satu rahim itu akan merusak karakter anak dan anak akan broken home. Kartos ayeuna mah. Nya. Bu rada kartos. Sok sakitu Pak. Tah eta ajaran ti Nabi teh, komunikasi teh eta. Matak murang kali keun we antep. Budak ranking ka hiji anu nomor 2, nomor ka 3 Pak ranking 5, nomor anu ka 4 ranking 8 keun biasa we Bu. Teu kudu riweuh atuh. Ieu mah budak ti hiji nepikeun ka 4 kabehna ranking ka hiji, pan sakolana ge beda atuh. Ya, kabehanana yang ranking ka hiji dan sakolana ge beda atuh. Mikirna beda, tuangna beda, bagaimanapun itu tetap akan ada perbedaan. Membandingkan itu kata Nabi akan merusak karakter anak. Toh, alhamdulillah. Ya. Tuh, Bu, kemarin saya ngaji di Sukabumi, ada ibu-ibu, Ustad abdi teh 3 tahun cenah hoyong penak jeung ustad. Kunaon ibu pangninggalkeun pun anak cenah. Kunaon ibu tuang putra mun pokona panglongokeun bios 3 menit we hoyong dilongok ku simkuring dilongok Bu lebet ka kamarna murang kalina 16 tahun ageungna 30 cm. Sageung 2 ieu 2 botol Pak ageungna ditaros teh ibu ieu panyawatna naon? Saur dokter mas naon Ustad aya gangguan otak. Oh cerebral palsy gitu. Jadi si otak ngalitan otomatis karena saliranna teh ngalitan si murang kali 16 tahun gugulitikan ya kieu cing teh ibu teh isin cing teh Ustad abdi mah teu isin da ieu teh budak abdi tuh cenah lanceukna ge jarangkung gede abdi mah teu isin da ieu putra abdi cenah. Emut pun guru nyebat kieu kade lamun aya budak cacat eta teh buating lawang rezeki keur kolotna. Matak tong era lamun boga budak aya masalah tong isin Pak.
Bu, anak autis kenalkeun ka batur. Anak yang dia isu cerebral palsy kenalkeun ka batur. Anak yang Down syndrome kenalkeun ka batur. Ngarah budak teh eta teh ngadoa dina hatena keur nganon keur rezeki budak keur rezeki bapana. Hampir saya melihat kalau di rumah itu ada anak yang cacat, rata-rata sok beda usahana sok buburialan. Lamun diridoi asa ridho we. Da jor nyarios kieu Pak si bapana. Ustad alhamdulillah saatos gaduh murang kali ieu abdi ngebon naon wae can kantos gagal tuh dugikeun ieu ka peser tanah dugikeun ka peser bumi di lemur ieu nu gaduh mobil anu gaduh mobil anu rada gaya abdi tah eta Pak sanes percaya kanu kitu ngan budak teh lawang rezeki eta teh apan doana ge apal nuju hubungan atuh Bu doa hubungan apa teh hubungan nuju bade hubungan jeung caroge kan doana ge kitu bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojak tuh budak macan jadi naon we rezeki komo geus jadi sakitu we matak tong isin naon basababna jadi rezeki eta teh duigkeun kaya ibu-ibu kieu oh ustad cenah aya doana bade hubungan teh aya mah ari mah budak sabaraha dalapan teu make doa kabehanana cenah tapi murang kalina teh jararak jago cacakan teu didoakeunnya komo lamun didoakeun artinya apa Pak jangankan sudah lahir sebelum lahir saja anak itu rezeki marojak tanah hiji waktos simkuring diulep Pak ku jalmi anu anjeunna teh usahana teh ancur-ancuran Ustad punten cenah abdi hoyong ngalong hoyong dilongok bumi abdi cenah bisi aya jinan kitu naon usaha abdi cenah teh jalan wae naon urusanan teh jeung jin atuh cing teh mun cenah bilih we cenah bumi abdi teh aya nu ngageugeuh ah Bu penasaran naik we ku anjeunna di piwarang ka lantai 3 di lantai 3 Pak jadi bumi teh aya 3 lantai di lantai 3 ternyata hiji kamar dikunci ku simring ditaros Pak Haji punten pangbukakeun dupi di kamar ieu aya saha anjeunna jol nyebatkeun kieu usah isin abdi nah make jeung isin cing teh pokona mah alim usah wios abdi mah buka cing teh abdi bisi di dieu cing teh ngagolerna kitu gede da pamengnya tadi bisi di dieu jina cing sok oh kitu dibuka Bu begitu dibuka teh di lebet teh aya murang kali 23 tahun gular goler we gular goler lumpuh mastakana agung kemudian si bapak si ibunya langsung nangis begini Ustad ieu teh pun anak 23 tahun ku abdi dikerem tara dikamamanakeun abdi isin boga budak ieu saur simkuring tah ieu anu nyababkeun ibu atau Pak Haji usaha teu jalan wae naon era boga budak dikenalkeun pedah kieu kumaha tuh Ustad ayeuna bawa keluar eta si burang kali ibu begitu dibuka pantona ngagabrug ka simkuring dugikeun kaki ngagabrug dugikeun ka napal Pak kieu dugi ka budak jauh ciramai ya Allah ya budak nungtur cana kahanap 3 lantai murang kali gagah jelengan subhanallah mangga da bilih percanten sumpingan ayeuna jalmina aya ku simkuring di kieu Pak Haji canak unggal transaksi ieu budak tong erang kenalkeun ka jelema yen ieu teh budak urang dicacana ku anjeunna ayeuna buburialan Pak rukoda 4 ayeuna nah Ustad siga nu percayakan itu lain boha teuing ku budak teh hatena ngadoa nah cenah kaula teh teu diaku pan kaula rezeki teh meureun si budak teh hatena teh nyambung jeung otakna teh ngan teu bisa ngomong we akhirna buat teh ngagrenyem dina hatena ya Allah tong dimajukeun usaha pun bapa sareng pun biang naon abdi wae keur teu diaku keur naon loba duit ge ari teu ngaku ka budak mah tuh jadi we kitu tah eta Pak tah ieu disebut komunikasi namina matak tong isin komo budak urang belet tong era tuh batur man bikin kacacat ieu mah kerek belet bari eta ge turunan pan beletna ge meni era dikenalkeun sakitu budak belet teh asa meni era budak cenah ranking teh 30 we haben atukeun bae moalna naon Pak simkuring kantos imtihan punten Bu aya imtihan eta mah di dinya anu dibere hadiah teh ranking terakhir
Inilah ranking yang ke-34, namanya A. Budak teh lompat budak teh eueuh ka era nya batur mah era apa disebutkan ranking terakhir teh ieu mah ngaberebet ka hareup lalu dia nyambut coba ibu dinyambutna teh kieu kalian yang ranking pertama katanya bersyukur nah kepada saya kenapa karena ada saya ranking terakhir kalian ranking pertama begitu cing teh ieu teh sanu pinterna atuh cing teh ditaruh sing teh usah adi deui nah cing teh ararane sakola teh cing teh ararane batur mah nu dibere hadiah teh ranking kahiji ieu mah ranking terakhir ustad kade ieu teh elmuna teh gede budak anu belet mah sok eraan di dieu mah anu belet teh cenah percaya diri oh eta matak sok ibu di dieu sok ranking terakhir bere hadiah urang mah bener ranking kahiji pan ranking kahiji mah dibere hadiah ku indung bapana ge ranking anu belet mah nu ranking kaocok nya teh dibere hadiah di sakola nya disarekan ku indung bapana matak bere ku sakola karunya nya tah eta itu teu kaharti pendidikan teh keun bae teu kaharti ge nu penting mah naon tah eta murang kali teh Bu rezeki keur urang Pak mata sok alhamdulillahnya doa kita jadi doa nyambung makanya Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya beliau menyatakan ada kemungkinan apapun yang kita lakukan dan kita kerjakan rezeki kita adanya di anak-anak kita malahan saur Imam Al-Qurtubi doa yang paling hebat itu adalah ketika anak tidak kelihatan berdoa tapi hatinya nyambung kepada Tuhannya begitu makanya segala kebutuhan anak tidak perlu dia itu meminta sekedar menangis pun sudah direspon oleh Allah awas Bu orok mah tinggali ceri kunggul direspon ku Allah bari teh nyarios urang mah jejeritan nggak sujud Pak cantang tu diijabah budak mah ukur ku indungna teh jo langsung diberesi susu naon sababna digerakkeun ku Allah eta teh sabab budak mah ngadoana make hate urang mah ngadoana ngangge mulut ngangge lisan budak mah ngangge hate siga nu tara ngadoakeun urang padahal ngadoa makanya anak yang bermasalah mungkin saja doanya lebih hebat daripada doa-doa anak yang tidak bermasalah kartos ayeuna mah komunikasikan lai raka komu rakana rakana sampurna adina aya masalah keun we aku we duanana naon sababna budak urang ngarah engke akur engke teh nyaah dadugikeun ka hampir 23 tahun Pak rakana wae alim ngalongok adina di kamar nu eta diurusna teh kusaha ku pembantuna tah beres di dinya narangis sadayana sok da aya jalmina ge atuh da ieu mah moal dibeja-beja ku simkuring diomongkeun di dieu we nya diomongkeun pedah ieu pengajian da teu meunang ngomongkeun batur mah gibah nya da serba salah jadi ustad atuh da nya ngomongkeun batur gibah ngomongkeun sorangan ria ngomongkeun saha atuh sing teh nya mata ngaji teh serba salah kira ustad teh kenging ngomongkeun nu sanes nah eta teh gibah ngomongkeun sorangan teh kenging ria atuh ngomongkeun saha atuh nya matakeun deh Bu jala ya jadi itu kade pacing akur gitu ya rai raka teh sok Bu ngarah naon ngarah engke ka dituna teh jadi doa sok ti Bu bisi aya tingkat katingali budak murang kali SMP SMA nya ayeuna katingali rada teu akur rada ayeuna bermasalah ti ayeuna hubungkeun deui bisi engke ka bawa mawa sabab engke di mana budak teu akur rai rakana nalika indung bapana maot nu paling hese ngurus waris kade teu enteng teh ngurus waris hese Bu teteh wayah nanya da teteh mah awewe bagianana satengah ti adik Bu teteh cenah da lalaki adik teteh mah tuh adik anjeun mah 100 juta teteh mah 50 juta budak awewe jo langsung naik pikiranana teu bisa pan teteh ge adi mamah keneh jeung bapak nah dibedakeun teu matak Bu ti dieu keneh tong dibanding-banding ngarah engke hukum Allah begitu beda ditarima naon sababna da ti dieu keneh geus ditarima budak anu hese dibagi waris numutkeun Al-Qur'an eta teh rata-rata aya masalah di nu ngakurkeunana upami akur mah moal sok insyaallah
Da eta teh gun eta teh pasea we Bu. Bari hartana mah can dibagi Pak. Dugikeun ka aya ibu bapakna ngantunkeun tos lami can dibagi-bagi waris teh. Naon sababna? Da ieu lamun dibagikeun pi paseaeun. Kumaha engke ngagantung mayit atuh. Urang nu tadina hayang doa ti budak jadi teu bisa sabab budakna ngagarantung doana. Ti mana ustad mimitina karena teu bisa ngakurkeun adi jeung lancik. Lamun akur mah moal. Ya. Kartos. Sok ku bapak ku ibu ka halaman. Nya, ka halaman bagi waris hesenya. Hese atuh lolawor apa eta teh. Sabab naon ngabagikeun harta teh asal lain asa pamere atuh. Kenapa? Karena itu tidak mudah. Makanya begitu bapak kemudian orang tua saya pada waktu itu 2008 meninggal dunia, saya kumpulkan. Teh wios kaeng sakieu, wios kaeng sakieu, sadayana nyarios mangga kumaha Allah we. Naon margina? Margi ti kapungkur diajarkeun. Kade lamun apa maot bisi aya tinggal tong pasea tuturkeun we ka hoyong Allah, tong nuturkeun ka hayang jelema. Nikmat. Sok sakitu, Pak. Kartos saya nama, tak ieu hijrah teh Bu, ieu hijrah teh, minahkeun pemikiran anu ieu ka dieu, gitu kan? Eta teh enteng eta teh Pak, lalawara ieu teh, nya, eta nomor hiji, komunikasi ade dan kakak, sok urang akur-akurkeun ayeuna nya, urang kalih ti ayeuna, Bu nya, sok manu gaduh 2, gaduh 3, sok ti ayeuna, hiji-hijikeun deui hate da, bisi naon, bisi mararisa, padon golidol kolbi. Ya, iya. Jadi si murang kali teh engke teh jadi papisah hatena. Jadi we teh nyararambung engke teh bujeng-bujeng bakal cilidoakeun sabab di dunia keneh geus cili cilakakeun. Eta nu kahiji. Nu kadua tuh tos jam 8. Tong lami-lami teuing da. Numutkeun saur para ahli, ngaji mah tong leuwih ti jam 8. Sabab otakna geus robah hormonna. Ti jam 8 kaditu hormon lebihkeun ka jam 1 namina melatonin. Melatonin teh hormon anu engke bakal kana kornea. Anu engke teh si hormon teh ngakibatkeun si kornea teh lap leungit we teh. Mimitina mah leungit ustad kadituna leungit jeung materina. Nya, matak teu kabayang ku sim kuning aya pangajian nepikeun ka leuwih ti jam 11. Duh kanaon anu asupna Pak? Leuwih ti jam 8 we jual pabeulit sakitu we atuh. Nya, gampil sakitu we gaji mah nya. Kenapa? Karena kan otak itu kan ada masanya Bu. Jam sakieu namina jam sakieu koneng, jam sakieu hejo, jam sakieu poek, jam sakieu bodas. Itu kan otak teh ada. Setiap waktu dia berubah-ubah. Kenapa? Tergantung itu jam berapa dia itu aktif. Itu kan seperti itu otak mah. Otak lalawor apa ngaji leuwih ti jam 8. Otak usad ucumun pangajian tara leuwih ti jam 8. Sakitu we. Matak ayeuna tos jam 8. Lain mun bari teraskeun moal. Teraskeun tong. Sok tanggal waler nya. Awas tanggal waler, lamun teu kaharti lain salah ustad. Nu kadua sok teraskeun sakedik deui, urang langkungan 5 menit. Nu kadua Bu. Komunikasi orang tua dengan anak. Ini juga tidak mudah. Kenapa? Karena bagaimana Nabi Lut dengan anaknya teu nyambung. Cobi, putra Nabi Lut homosek Bu. Dibeja eta di papatahan ku bapana teh nurut eta budak. Tidak nyambung itu. Kenapa? Karena kekuatan ibunya dari anak ya, dari istri Nabi Lut itu lebih kuat. Bagaimana Nabi Nuh dengan anaknya juga Bu, teu nyambung. Ieu teh Pak budak jeung bapak teh, budak jeung indung teh murang kalih jeung orang tua teh eta ge lamun teu gaduh elmuna mah hese eta teh. Ustad abdi di kampusna di ciuman tasna panangan teh ku mahasiswa tiap sumping sun cenah abdi di bumi torojol kaluar cenah ngadosenan dongkap ka bumi pun anak geblug kanu panto rek cium teh dikepeskeun cenah ku hese nya apa nya lalawora ieu teh nya Bu di kantor mah pada muji ku sararea. Bapak di bumi budakna tajong pantona geblug si bapak ka dieu geblugkeun pantona. Alah. Teu enteng Pak eta teh. Lalawora. Sampai ada ibu-ibu yang ngobrol dengan saya ketika saya ngisi di Trans Studio. Ada 5 ibu-ibu langsung duduk di depan saya. Ustaz, minta waktu 5 menit.
saya akan ngobrol. Apa Bu? Ustad pun anak estilu sadayana. Tapi kalau saya WA dia jawabnya 5 atau 3 bulan sekali. Padahal katingali cenah. Online jeung babaturana mah jeung abdi mah cenah di ngajawabna ge 3 bulan sakali. Eta ge ngajawabna ge sugan ngumaha ngarespon teu. Hese bunya komunikasi jeung budak teh. Muhun Ustad. Eta sakitu ku abdi disakolakeun beak sabaraha biaya. Nah sudah teu ngajawab WA acat teu. Hese lalawor. Eta teh sakitu atuh. Mata kok budak mah teu butuh gelar bapana. Budak mah teu butuh gelar indungna, da budak mah teu butuh gelar. Sok bapak ibu ngaperebet gelar, da tara nu manggil gelar atuh. Sim kuring jadi ustad Pak tiba heula, da budak tara manggil ustad ke sim kuring. Sugan torojol ngaji teh ustad ucu teu aya. Jamaah mah manggil ustad ka sim kuring, da budak mah henteu dugirin ka ayeuna nu padat jeung nu alit kieu Bu. Lalempeng we. Sugan ustad teu aya. Sia sig batur mah yang diparoto jeung ustad ari barudak mah teu harayang diparoto jeung abdi Pak. Mohon modal ibu di pasihan artos 50.000 ku caleg. Caleg naon we pokona mah. Bari 50.000 teh 5 tahun sakali. Bage juga ngadoana teh Pak. Jazakumullahu khairan katsira. Bapak meuni bager cenah. Awas yang dipoto jeung bapak jebret selfie jeung bapak nu eta teh. Bari merena teh 5 tahun sakali ungarek milih. Salaki mah unga poe 50.000 tarada yang dipoto. Sok jeung salaki hayang dipoto tara. Nya. Sugan jeung salaki jazakumullahu khairan katsira tara Pak. Heuh sakitu we atuh Bu eta teh ngemeresan eta ge hese eta teh. Nya. Ya aslina Bu, aslina. Ya. Aya unggal pangaosan ibu-ibu yang dipoto jeung sim kuring dapun bojo mata rada daek dipoto ge jeung abdi. Masih teh batur mah yang diparoto. Sim ni bosan atuh cenah Pak. Naon batur mah pan cenah unggal ari cing teh atuh teh hayang dipoto teu hoyong kitu. Artinya da teu enteng. Teu enteng eta. Artinya Bapak Ibu ngobrolkeun atau komunikasi dengan anak itu paling tidak mudah. Paling tidak mudah. Semakin sulit itu. Ya. Anu tadi teh ya. Budak asup, bapana kaluar. Indungna kaluar. Budak kaluar, bapana asup. Kitu da moangeun atuh dina rumah tangga kitu. Nya. Aya anu kieu. Itu si bapak ada balik. Duh gitu. Budak teh cing laleos. Arasuk di kamar teu kalaluar Bu. Nepikeun ka subuh. Lolan jam 11 bapak balikna. Kaluarna jam 6. Jam 6 teh langsung brul kalaluar deui. Sok Pak, raos teu Bu rumah tangga kitu. Moal raos. Hiji waktu si budak bakal betah di luar. Maka dia akan menjadi waladut torik anak jalanan, bukan menjadi waladul bait anak rumahan, tapi jadi naon budak nu teu betah di imah jeung teu betah di masjid, tapi budak betahna di jalan. Matak usum barudak ayeuna mah Bu tinggal SMP SMA kosong di masjid leresnya. Da di masjid teh eusina teh Pak tinggal mun murang kali aralit eta teh SD TK ngagelet di masjid teh. Kemudian SMP SMA teh araya. Teh araya ieu teh. Di lemur teh karosong we. Engke aya deui aki-aki jeung nini. Matak di masjid teh hiji bau minyak telon, 2 bau PPO. Da minyak sengit mah teu bararau, teu araya atuh. Sabab naon? Kan minyak sengit mah dipake budak ngora remaja ka mana? Hangout. Terang hangout. Hangout teh hang teh panas, out teh keluar gitu. Jadi di jero paranas keluar gitu. Jadi mereka tidak senang. Ayana di mana? Di kafe, di dia. Maka Bapak kalau pinter strategi, budak keur ngumpul di kafe, asupan ilmu agama di dinya. Da budak keur usum kitu mah, yiswa kitu mah teu betah di masjid jeung teu betah di imah. Lebetan ku urang di dinya, ilmu-ilmuna. Kenapa? Karena ini. Tetapi yang paling pokok adalah apa? Komunikasi. 17 ayat tentang komunikasi anak dengan ataupun dengan orang tua, 14 ayat komunikasi ayah dengan anak, 3 ayat komunikasi budak jeung indung, pangseueurna
komunikasi majeng bapa. Naon margina? Hasil dari penelitian 70% anak bermasalah karena tidak jalan komunikasi dengan ayah. Jeung bapa batak dina Quran Luqmannya ya bunaya, Nabi Ibrahim ya bunaya, Nabi Zakaria tinggal sadayana ge Pak bapana we. Naon sababna? Da jeung indungna mah tos di dieu ngobrol. Di dieu Pak jeung ibuna mah salapan sasih langkung. Tah engke begitu keluar tugas saha? Bapa anu kudu caket jeung budak. Makanya korban-korban sekarang rata-rata yang diinterview dia tidak betah karena tidak komunikasi dengan orang tuanya. Dan yang paling pokok sok sieun ku bapana. Jadi we engke teh milarian anu cocok jeung hatena. Jadi we engke teh anteng we jeung itu. Da kapungkur mah Pak lamun budak hoyong ku kudaan, kudana saha? Bapana. Pak itu budak cenah yang kudaan keun bae bapak capek-capek ge keun bae sok non kudakeun kana tonggong bapak. Eta teh kudaan bari geus capek ge digawe Bu, didamel. Si budak teh apet ngobrol jeung bapana. Ayeuna mah Pak itu cenah si ade yang kudaan atos meser tak kudana ge cenah tina naon tinu kai. Aya disiapkeun tak kuda tinu kai. Batak budak teh dina kai teh ngobrol we jeung kai. Eta cenah hayang jeung bapa, cenah cara rape. Umar bin Khattab beliau menyampaikan begini. Ini bagus ini kata Umar. Dalam kitabnya beliau mengatakan Al-Qadha fi Umar. Dia menyatakan lamun budak ceurik rawu ku bapana, ngarah budak apet jeung nurut. Itu kata Umar. Murang kali nangis. Kan rata-rata bapa mah kieu. Sakitu keur ngisikan pamajikanana. Mah budak cenah lain rawu atuh. Rawu ku bapa eta teh budak teh ngahaja ceurik hareupeun urang teh hayang digabrug ku urang Pak. Rawu ku urang di kieu ade ka dieu cenah. Ieu ku bapa si mama menuju di damel, ieu mah lain. Ieu cenah budak eta heula cokot eta teuneun heula eta mah. Ieu budak cokot heula lain cokot atuh ku bapa. Ya. Iya murang kali teh ngahaja Umar teh eta ngadidikna teh kitu. Maaf Bu, kenapa Umar yang memberikan statement seperti itu? Karena dulu Umar, beliau sebelum masuk Islam, beliau membunuh anak-anaknya. Anu ngajarkeun ruang kerepes teh budak teh, Umar itu teh. Begitu dia masuk Islam, dirobah semuanya. Umar jadi jalmi nupang nyaahna ka budak. Nya. Sok Pak kitu ayeuna. Keun beda sim kuring ge sarua bapak-bapak. Nya. Mengadenge budak teh geuwat gabruk. Iya cenah ka dieu cenah heula eta cenah. Ke heula. Ke atuh Pak ieu 5 huap deui, ke heula cenah ieu budak heula ke 5 huap deui huap. Ibu, tangkep ku bapa, akod ku bapa, bawa ku bapa ngarah budak apet. Dina Quran 17 ayat 14 yang ngobrol budak jeung bapa. Nu teu apet jeung bapa sok budakna loba masalah. Sok sakitu Pak. Ieu kan da ieu mah pendidikan. Nya. Wayahna we kudu dibongkar Bu bisi naon bisi jarbol engke nya wios pateuna naon nya rada ngaharulang Bu bapak-bapak ya rada ngaharulang dah kumaha atuh ya mata keuningan saur Ali bin Abi Thalib al yatim laisa lahu abban wala ataupun laisa lahu abban anak yatim adalah bukan yang tidak punya ayah bukan walaisal yatim yaitu man la addaba lahuma yaitu anak yang tidak mendapatkan pendidikan dari ayahnya. Yatim mah lain anu bapana maot saur Ali, tapi yatim mah budak anu teu pernah dididik ku bapana. Eta budak teh yatim, bapana aya tapi can pernah ngadidik budakna. Tah eta teh budak teh yatim. Naon sababna? Sarua we jeung ditinggalkeun ku bapana. Kartos ayeuna mah. Sok Ibu mulih ti dieu ngobrol jeung caroge. Keur kapayu, murang kali urang. Ngarah balageut, ngarah sarole. Nya. Ngarah narurut. Wios nu atos mah atos we. Nya. Sok ayeuna mah wayahna Pak, rarobah pemikiran. Pak, Ibu nya. Naon sababna? Komunikasi yang hebat itu adalah ketika jalan antara anak dengan orang tua dan yang paling pokok adalah antara ayah dengan anak. Antara ayah dengan anak. Tos sakitunya
Tuh, terus langkung 10 menit ya. Soalnya terus mulai ya, terus ngawitan rada harareai ya. Terus ngawitan ya. Si hormon mulai ya, ngaruksak kana otak ya. Bunya. Terus aya nu karung ya gitu aya. Ya. Terus aya nu melong ka usahana geus beda-beda itu melongna teh. Ya. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, ya. Ke ibu kantos ke ninggalnya dina pelajaran simkuring budak mah lamun hayang nyambung hindari 3 hal. 1 perintah, 2 nasihat, 3 interogasi. Engke ngarah nyambung jeung urang. Kahiji kaburang kalimat tong loba parentah, 2 tong loba nganasehatan, anu katilu tong loba ngainterogasi. Ngarah murang kali caket jeung urang. Sok cobian ku ibu, budak loba parentah, dah capek atuh Bu. Dah capek. Kok mau jadi ustad mah si sorat teh Pak beak ku dakwah. Tambahan ku nyarekan budak pan jadi beak atuh sorat teh lebar. Mata kenapa? Karena yang pokok apa? Tinggal Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail. Tinggal Ismail nalika bade dipencit dan Nabi Ibrahim enteng. Tadi malam ayah bermimpi menyembelihmu. Bagaimana menurutmu? Tapi Nabi Ismail kumaha walarana? Pap almatukmar satajiduni insyaallah minas sabirin. Beres sakitu we. Naon margina nyambung. Mata kesimpulanna kieu, naon margina dina sholawat anu disebat dengan 2 nabi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala ali Ibrahim. Nah Ustaz nu 2 ieu karena 2 nabi inilah yang dia merupakan sosok figur. Kalau Nabi Muhammad bagaimana mendidik istrinya, komunikasi dengan istrinya hebat sampai dia ahli surga, dan Nabi Ibrahim dia yang paling hebat mendidik anaknya karena semua turunannya jadi nabi. Matak disebat 2 nana dina sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Eta teh kanggo ngawaler Pak, bisi aya nabi palsu nya nu ngaku jadi nabi satos Nabi Muhammad tong dipercaya sakitu we. Sabab kamari aya anu ngangken jadi nabi namina Cecep. Tukang cukur. Haruskeun usahana aya nabi engasna, saha namina Cecep sok cobian ku ibu percaya teu. Mun abdi teh percaya teu percayasna, da sauna teh anjeunna teh kenging wahyu cenah wengi keur ngimpen. Da cenah kapenak anjeunna teh jujuritan ti dinya teh bisa ngubaran. Eta cing teh ibu, ibu percaya mun abdi teh ragu-ragu keneh, kieu we atuh cobian ku ibu sholawat. Kumaha maksudna Ustad? Sok bacakeun sholawat, ganti Muhammad ku Cecep. Jauh darak si ibu teh Allahumma sholli ala Cecep wa ala ali Cecep. Nya Ustad teu ngeunaheun geus teh sakitu we teu ngeunaheun sholawat teh eta artina bohong eta teh sakitu we. Panti payun aya nabi istri geranya kasumpingan malaikat namina Lia Eden. Heeh, dia ditaruh ku urang teh cobi sholawat Bu. Allahumma sholli ala Lia Eden wa ala ali Lia Eden. Moal ngeunaheun moal Pak. Mata atos saya dugikeun ka Muhammad saateu acana Ibrahim. Makanya ini disebut dengan apa? The miracle of parenting. Manusia terhebat dalam mendidik keluarga. 1 Nabi Muhammad, 2 Nabi Ibrahim. Tah eta we lah nya sakitu heula. Neme 2 apa ya komunikasi? Neme orang tua dengan anak, neme anak dengan anak. Engke anu langkung rame di mana? Komunikasi antara istri dengan suami. Kade eta ge Bu, lamun teu beres budak bermasalah. Karena rumah tangga yang tidak romantis antara suami istri akan menyebabkan anak menjadi broken home. Ya. Engke aya hadisna khusus. Kitab Badul Khalqi atau Badul Wahyi. Ketika Rasulullah menerima wahyu pertama dari Allah di Gua Hira, itu komunikasi yang terhebat dari istrinya Siti Khadijah. Terangkeun hiji-hiji, kieu kumaha Rasul nyambung jeung Khadijah, kumaha Rasul nyambung jeung Siti Aisyah. Kalau Bu sang Siti Aisyah mah luar biasa. Rasul mah ucing-ucingan jeung Siti Aisyah mah Pak. Kan aya dina laguna ge, engkau lari aku kejar, ucing-ucingan dah. Siti Aisyah mah kan gitu, lamun ka dapur diberi ku Rasul Bu. Lamun ka payung diberi ku Rasul, eta teh ucing-ucingan namina. Ai urang mah mamaungan wae. Bunda dari mana? Alas ya.
ngagerem kieu ya sih. Bunda dari mana barusan? Ari bapak di mana? Asing si disengor kieu. Atuh Pak. Nah, nanti ada 5 cara komunikasi suami istri yang nanti akan melahirkan sampai wahyu itu akan jalan terus. Karena apa? Lamun nabi teu didukung ku bojona, Bu, berat jadi nabi teh. Mata rata-rata nabi dulu tidak berhasil. Tidak berhasil dalam artian umatnya tidak banyak seperti Muhammad. Kenapa? Karena selalu ada nabi yang tidak nyambung dengan istrinya. Nabi Lut, Nabi Nuh, tinggal teh nyararabu. Eta teh mangaruhan kana dakwah. Nya, mata putra Nabi Nuh jeung putra Nabi Lut teu nurut ka Nabi Lut, ka nabina. Naon sababna? Da bermasalah jeung bojoda. Kahar tos ayeuna mah nya. Tinggal Bu, tingkat nabi wae budak teu nurut. Komo urang anu lain nabi. Kabayang, mata ke dilereskeun ieu sadayana. Tah ieu disebutna kurikulum rumah tangga. Tos sakitu, tos 20 menit leuwihna. Ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, alhamdulillah. Nuhun sadayana ka para asatid, insyaallah kayak urang teraskeun deui manawi aya waktos atanapi aya kesempatan deui dina acara nu sanes urang lajengkeun materina. Mudah-mudahan dipasihan yuswa anu barokah panjang turhustul hosnimah. Murang kalihna cing saroleh soleha, rezekina cing barokah. Tah panginten sakitu ti sim kuring hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.